Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin, guru urang sadayana parantos aya di ieu masjid sakedap deui pangaosan di kawitan. Tapi sateuacana hapunten palawargi sadayana aya info ti DKM. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Di dia sakumah biasa dina awal sasih biasa aya laporan sasihan kanggo Januari 2020. Pemasukan salami Januari teh impak pangosan kaping 4 107.500, kaping 11 71.500, kaping 18 80.000, kaping 25 60.000. Teras aya wakaf ti almarhumah almarhum Nengkar Aki Karja mohon 100.000. Teras impak hamba Allah 100.000. Teras wakaf almarhum Bapak Haji Enjam 50.000. Total pemasukan Januari nyaeta 569.000. Teras pengeluaran salami Januari kanggo pangaosan sarang listrik 210.000. Saldo dina Desember 3.372.700. Janten saldo terakhir ayeuna teh anu pendapatan ti Januari ditambah sareng anu pengeluaran nyaeta 3.731.700 sakali deui 3.731.700. DKM haturkeun nuhun kanggo impak sedekah jariah di para bapak para ibu, mugia ditampi ku Gusti Allah Subhanahu wa taala, amin ya Allah ya rabbal alamin. Sareng impak sedekah ka almarhum anu ditujukeun ka almarhum almarhumah dugi kamarantena, amin ya Allah ya rabbal alamin. Sakitu hatur nuhun, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahillazi hazana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Asyhadu an la ilaha illallah la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim ala sayidina Muhammadi wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah, amma ba'du. Puji miwa syukur urang sanggakeun ka Allah Subhanahu wa taala anu mana kersaning kudrat iradat mantena urang sadaya tiasa riungkempel dina maqam anu mulia. Shalawat miwa salam mugia ditetepkeun ka junjungan urang sadayana ani habibana wa nabiyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka kantun kal keluargana, ka sahabatna, ka umatna, mudah-mudahan urang sadaya kalebet umat anjeunna anu kenging syafaatna. Para bapak para ibu alih pangaosan Masjid Jami Al-Ikhwan anu kusim kuring dihormat mudah-mudahan sadayana dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah urang sadayana dina waktos ayeuna tiasa ngalaksanakeun sasawios kawajiban urang sadaya nyaeta mila ilmu. Pamudah-mudahan urang sadayana dipaparin ku Allah ilmu anu mangpaat oge kengingna urang magfirah sareng rahmat Allah Subhanahu wa taala. Supados ageung barokah mangga urang sami-sami buka ieu pangaosan-pangaosan basmalah sasarengan oge urang niatan calikna urang di ieu masjid urang niat sejak itikaf sareng taqarrub ka Allah Subhanahu wa taala. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitul itikafa bihadal masjid
taqorban ilallah madum tupihi lillahi ta'ala. Para bapak paribu sakuma bihasa satu acana pangosan ikawitan urang sadayana urang rekes ka Allah subhanahu wa ta'ala, urang ngadua ka Allah subhanahu wa ta'ala. Pamudah-mudahan simkuring sareng keluarga oge para bapak paribu ahli pangosan Masjid Al-Ihwan umumna kaum mukminin wa mukminat wal muslimin wal muslimat anu aya di ieu kampung Picung leuwih Seeng panyalahan Sukaherang palituna Indonesia panginten dunia ulah dituna. Pamudah-mudahan urang sadayana dipaparin ku Allah hidayah taufik magfirah rahmat ridho padahna barokah Allah subhanahu wa ta'ala basikeun ka urang sadayana. Oge mudah-mudahan urang sadayana dipaparin disehatkeun ku Allah subhanahu wa ta'ala sehat jasmani rohani dunia akhiratna. Oge mudah-mudahan urang sadayana jantenkeun hamba Allah anu sholihin sholihat, hamba Allah anu muttaqin, hamba Allah anu bahagia dunia sinarang akhiratna. Salajengna urang sadaya urang ngadoa kanggo wargi-wargi urang sadayana anu dina saat ayeuna dipasihan teu damang boh teu damang lahir atanapi teu damang batin. Wabil khusus atau nyeta Ibu Engkai Pajinang oge Ibu Imas oge sabay atuh anu teu daramang dina waktos ayeuna urang doakeun ku urang sadaya mudah-mudahan Allah nyabut kana panyawatna digentosan kasehatan. Oge mudah-mudahan eta teu damang sing jantenkeun kifarat kanggo dosa aranjeuna. Salajengna mudah-mudahan ibu-ibu anu nuju hamil dina waktos ayeuna mudah-mudahan ku Allah sehat ibuna, sehat anu dikandungna, mudah-mudahan dina waktosna lancarkeun murang kalina disolehkeun ku Allah subhanahu wa ta'ala. Wabi khusus kanggo Ibu Nur Hayati ngaya di Bandung, Ibu Aas, Ibu Tita, Ibu Anis, Ibu Teti, Ibu Ai, Ibu Ulpa, Ibu Yeni, Ibu Mimah, Ibu Sopa, Ibu Elah, Ibu Sri Rahayu, Ibu Nur Hamidah, saha Nur Hayati, tah carekan pek bae DKM-na. Geus ieu nya. Nya DKM-na tah carekan mah ulah kapaan nuliskeun. Nana Ibu R-na. Sabay anu hamil dina waktos ayeuna mudah-mudahan sagede ku Allah aya dina pangjaga Allah subhanahu wa ta'ala. Sajengna urang sadaya urang ngadoa kanggo urang sadayana oge kanggo para putra putu urang dina raga urang ngalaksanakeun salah sawijining kewajiban urang nya ilmu mudah-mudahan urang para putra putu urang buyut panginten maju amanya dan mudah-mudahan Allah maparin ilmu oge mudah-mudahan urang sadayana dijantenkeun ahli ilmu ahli kasayan. Salajengna mudah-mudahan urang sadayana raga milari pakasaban boh tukang tani, tukang dagang pagandegerina anu bubur kulina. Oge wabil khusus anu nganggurna mudah-mudahan dibukakeun pakasabanana utami Allah subhanahu wa ta'ala maparin di jika urang anu jembar luas barokah. Oge mudah-mudahan kusabab biha eta rezeki tiasa ngaterkeun urang sadayana kana surgana Allah kana ridona Allah subhanahu wa ta'ala. Salajengna ya urang ngadoa kanggo anu hoyong gaduh keturunan mudah-mudahan dipasihan keturunan ya mudah-mudahan. Oge doa anu karantos ngawakapkeun ieu masjid karuhun Picung Aki Jumaedi Bapak Iso Minemi oge karun-karun parantos neundeun sasieureun kanggo pembangunan ieu masjid kanggo kamajikan ieu masjid oge ibu-ibu sadayana anu tiap minggon panginten ngeusian kana kamajengan ieu masjid mudah-mudahan ku Allah
digentosan kawan gentosan nu beripat ganda nu parantos mota mudah-mudahan sing tiasa mendakan kana naon anu parantos dikerjakeun di alam dunyana utamina aranjeuna ditampi iman Islamna dihampunkeun dosana tempatkeun ku Allah tempat anu pinuh ku rahmat Allah subhanahu wa taala. Terakhir nyuhunkeun barokah patihana wabil khusus kanggo nyeta Ima Fatimah sareng murang kalihna anu wasana Muhammad Abrisam Abkori oge carogena di mana anjeuna panginten insyaallah dina dinten enjing upami teu aya halangan atanapi dinten Senin anjeuna bade nyeta dicanak kunjeun carogena mudah-mudahan ku Allah disehatkeun jasmani rohanina perjalanan disehatkeun mudah-mudahan aya di Bandungna aya dina nyeta dina pangabetah oge aya dina panang tayungan Allah subhanahu wa taala. Terakhir panginten pamaksadan simkuring sakeluarga pamaksadan para bapak para ibu ari sadayana nu saemu Allah mudah-mudahan Allah ngobul ngijabah utamina urang sadayana bahagia dunia sing akhiratna bi barokati ummi Quran al Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin ila dhatin nabiyil mustafa Muhammadin sallam wa ala ali wa azwaji wa dhurriyyati wa sahbil kirami syai'ul ila lahumul al-fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Summa ila arwahi jami'il anbiya'i wal mursalin wal ula parasidin Sayyidina Abu Bakar Siddiq Sayyidina Umar bin Khattab Sayyidina Utsman bin Affan Sayyidina Ali bin Arabim Karma wajah wa sahabati radiyallahu anhum wa tabi'in wa tabi'in wa tabi'in misanin yaminin summa ila uya'i ulama wal musanifin wa suhada wa salihin khususun ila si Abdul Qadir Jail Nengkot dan Sawasirahu Kiai Haji Bon Sobana Kiai Ayu Khalil Kiai Haji Muaymin Kiai Jendang Saripadaya Tajenganan Kiai Jendang Mustafa Yang Nawas Yang Ustaz Mutar Yang Udin Yang Ismanto Yang Dodo Murtado Gopal Dunubah Mana Panam Bishafati Mana Pambimim Syai'ul ila lawmul al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Summa ila arwahi abayina wa ummatina wa ajdadatina wa ikhwanina wa jami'il mu'minin wa muslimin wa muslimin mazharikan wa maghrib khususan ila arwahi sebatan ibu mangga karhun di tengah Allahumma qbil umaram umma bimba panum syailam al-fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahumma inna nabiyyaka Muhammadan sallallahu alaihi wasallam qad da'i madhi
Wanano minabaril mabanatawa sing biada duan tangkirona wantara minan al-fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in shiratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Mudah-mudahan ya barokah fatihah kang ahima sumputrana Muhammad Ablis Abarisam Abkori Carogena mudah-mudahan anu bade ka Bandung disyaten ku Allah samatkeun. Mudah-mudahan ya Allah sing jantenkeun pidau rasul doana jawa dakumul takwa gokor dan baku moya salam kumur hai suhaim makuntu jawa dakumul takwa wa gokor dan baku moya salam khairu hai sumakuntum jawa dakumul takwa wa gokor dan baku waya salam khairu hai sumakuntum bibarakatim Quran Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahumma inna nabiyyaka Muhammadan sallallahu 'alaihi wa sallam wa nanu minam Nuri Allahumma inna nasaluka wa natawajjalika bin nabika Muhammadin sanami rahmat. Ya Muhammad inna tawajjal nabika ila rabbi pi hajatina naonan parantos dikreskeun sadayana qabul ya Allah. Utamina bagangkeun bisa dunia sareng. Lituk dolana ma basubin al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Manaan Pak? Apa sih baeun eta? Apa sih baladina? 102 Abasa miladina kekaparu. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Apa sibal lazina kaparu ayat takhidu ibadi min duni awliya. Abu inna a'tadna jahannama lil kafirina nuzula. Qul hal nunabbi'ukum bil akh sarina a'mala ulanunabbiukum bil asarina a'mala allazina dhalla sa'yuhum bil hayati dunya wa hum yasabun. Wahum yasabuna annahum yusinuna sun'a. Wahum yasabuna annahum yusinuna sun'a. Ulai
Ulaikallazina kafaru biayati rabbihim waliqai. Walikaihi pahabitas amaluhum pala nuqimu lahum yaumal qiyamati wazna. Zalika jazauhum jahannamu bima kafaru wattakhazu ayati. Zalika jazauhum jahannamu bima kafaru wattakhazu ayati. Takhuzu ayati wa rusuli huzuwa. Innal ladzina amanu wa amilus solihati kanat lahum jannatul firdausi nujula. Khalidina fiha la yabghuna anha hiwala. Khalidina fiha la yabghuna anha hiwala. Qul law kana al-baru midadan li kalimati rabbi lanafidal baru qabla anfang. Lana fidal baru qabla antan pada kalimatu rabbi. Lana pidal baru qabla antan pada kalimatu rabbi walau jina bimislihi madada. Qul innama ana basarum mislukum yuha ilayya annama ilahukum ilahu wahid. Faman kana yarju liqa'a rabbihi falyamal amalan salihan wala yusrik bibati ibadati rabbihi ahada. Tingali dina kul inama anaknya aya bule diluhurna aya tabilina Al-Qur'an aya bule diluhurna anak berarti eta teh ditadib tadib teh diponokeun teu kenging naonkeun teu kenging dipanjangkeun kade nya. Wala antum abiduna ma'abud wala ana abidum ma
nya. Kan aya alipan tapi naon di luhurna aya bu buleud berarti teu kenging di pan jangkeun. Tingali salit bu tajwidana bihilab apa sibal lazina nyeta eta teh naon alif lam sam sia alif lam mayunan e lamaciana wajib idgham hurufna aya opat ba lastib summa sil rahman tapuz dibdani am da suadonin jursaripan lil kirom 14 to tula sod eta we tingali lah 14 allazina matobi i iya pae sabada baris j huruf matobinya yati ilu alif pae sabada baris jabar wau pae sabada baris ps iya pae sabada baris j kafaru ayat takhidu etamah sanih matobi kafaru mah tapi maja izmung fasil pakumpul nahruf mad sareng hamja aya dina dua kali kaiji kalimah kafaru kadua kalimah ai ya tahidu mangka dina lapad kafaru tu aya bendera tinggal ya bendera abu berarti kedah macana sing panjang pis genapa rokatnya ayat takhidu ibadi min duni aya sami jeung kaparunya jaiz mung fasil aulia nya nyaeta naon aulia teh maj wajib muttasil pakumpulna huruf mad jeung hamzah aya dina sakalim mah aya bendera ibu aya berarti kedah panjang pisan di atas martobi inna sami ngan innana guna as liya aya benderaan jaiz atadna jahannama singka rasa gunahnya jahannama lil kafirina nuzula mad iw wad ngawakopun tanwin jabar ditungtung kalimah salit gitu we ibu bisi hilap deh ibu dah kantos lah kapungkur kantenan anuku Pak Haji Nanang mah nuka bagian ku Pak Haji Nanang kapungkur malu Allah bisi tajwidan temnikat apik jeng deh tara macala tara loba dua ayat paling kita mudah-mudahan ya bisa dayana urang sadayana di pasian paham dina ngaos Al-Qur'an sok urang tingali ulugotna ayeuna bismillahirrahmanirrahim tingali apa siba nahangira tingali urang ulugotna ayeuna bu ahab apa siba nangira saladina jalma jalma kafaru anu kupur jadi kafaru anu kupur ladina ayat takhitu kana ngajadikeun ladina ibadi ka hamba-hamba kami ming duni salianti kami aulia kana jadi penolong aulia kana jadi penolong inna sayaktosna kami wagung atadna nyawiskeun kami jahannam kana neraka jahannam lil kafirina pikeun jalma-jalma nu kafir naonana nujulan tempatna naonana nujulan tempatna kul nyarios anjeun Muhammad kul ngucapkeun anjeun Muhammad hal nu nabi ukum naha ngabejakeun kami kum karanjeun bil akhsarina ka jama-jama nu rugi bil akhsarina ka jama-jama nu rugi naonana amalan pirang-pirang amalna
Naunana amalan pirang-pirang amalna cek jawa maapane amalan pirang-pirang amalna Aladina tegesna jalma-jalma tanurgi rekarebo Aladina tegesna jalma-jalma dola nusasar naon sayuhum kelakuanana jalma-jalma naon sayuhum kelakuan jakalakuan jalma-jalma pilhayati dunya dina kairupan dunya wahum baritu jalma-jalma yasabuna nyangka jalma-jalma annahum kana sayokna jalma-jalma yusinuna eta gawe sae jalma-jalma naonana sun'a perbuatanana jadi nyangka nama perbuatan nanti alus geus puguma naon goreng ulaika aritu jalma-jalma nu dola sayuhum allazina nyeta jalma-jalma kafaru anu kufur jalma-jalma biayati rabbihim kana pirang-pirang ayat pangeranna jalma-jalma walikoihi sareng kana patepangna sinareng Allah Rabb kadinya teh walikoihi sareng kana patepangna sareng Allah sabab jama kapur ma moal iman kana baas kana hisab sawab ikob moal percayaan bakal tepang jeung Allah jadi sangeunahna di alam dunya nate pabitot mangka lebur pabitot mangka lebur naon amaluhum naon amaluhum amal-amalna jalma-jalma pala nukimu makan tenempatkan kami pala nukimu mangka tenempatkan kami laum ka jalma-jalma nu kafir teh yaumal kiamati poean kiamah waznan kana timbangan waznan kana timbangan zalika aritu perkara nu dicaritakeun zalika aritu perkara nu dicaritakeun jajahum eta pangbelesan jalma-jalma nu kafir jahannamu eta neraka jahanam bima ku sabab perkara kafaru kufur jalma kafir wa takhudhu sareng ngajadikeun jalma-jalma kafir ayati kana ayat-ayat kami wa rusuli sareng gautusan-usan kami ujuan kana guguyon kana heureuy innal ladzina amanu wa amilus shalihati kanat lahum jannatul firdaus innal ladzina sayaktosna jalma-jalma amanu anu iman jalma-jalma wa amilu sareng beramal jalma-jalma asholihati kana pirang-pirang amal soleh mungkin ieu mah urang leuwih saeng yeuh mudah-mudahan kanat mangkaya lahum pikeun jalma-jalma nu iman amal soleh naon jannatul firdaus surga firdaus naon jannatul firdaus surga firdaus di mana surga firdaus teh nyaeta surga pangluhur na darajatna ibu bagja pisan lamun teh mah ibu paa jeung ngaraos di ieu termasuk urang leuwih seeng asup kana surga firdaus gusti naonana nujulan tempatna pangsaena tempatna luh tong wae ka surga firdaus geuningan di hotel kamari di Pangandaran barudak sanajan eta na geus siga asak surga surga alam dunia komo surga akhirat mah meureun nya Holidina barina onolidina bari langgeng kabe pihak dina itu surga pihak dina itu jannah laya beguna jang pipi mual nyupri itu jama-jama mual neangan jama-jama anatina jannatul mirdos naonana hiwalan pindah mual hayangan pindah jang pipi naon sababna sabab surga firdos mah surga pang luhurna derajat duh. Geus mun hayang susu lain sagelas wangan sucu
nu datang teh, apel nu teu kabeuli di alam dunia lain hiji nu bakal datang teh satelebug bahkan, wah loba. Ye surga nya geus lah moal kacipta kotak urang mah naonna dina saena. Kul ucapkeun ku anjeun Muhammad laukana lamun aya naon albaru lautan. Naon albaru lautan midan dan dijadikeun mangsi. Lima li kalimat ti Rabbi pikeun nuliskeun kalimah-kalimah pangeran kami. Pikeun nuliskeun kalimah-kalimah pangeran kami. Lana pidatang tu tu aya lam ibtida mujalaqoh lain lamun deui ieu mah lana pidatang tu beak naon albaru lautan nyeta naon moal beak lautan naon naon kaimah Allah mah moal be beak sanajan laut dijeun mangsina bahkan lait laun hiji sanajan setiap laut dijadikeun mangsi pikeun nuliskeun kalimah Allah tang tu beak eta laut qobla antang padak sameme beakna naon kalimatu Rabbi kalimah-kalimah pangeran kami walojina sanajan ngadatengkeun kami bimisli samisilna eta bahru jangpi sanajan didatangkeun ku Allah naon lautan tuluy pake nulis kalimah Allah tang tu kalimah Allah moal be nu beak teh naonna ibu mangsi mangsina midan dan nyeta naonna mangsinanya yada kul innama ana kul ucapkeun ku anjeun Muhammad innama ana sayaktosna kami ceksa cek Kangjeng Nabi Muhammad basyarun eta manusia Nabi Muhammad teh manusia bu misnukum samisil aranjeun yuha ngan bedana ieu yeuh Muhammad jeung urang teh misnukum samisil aranjeun yuha diwayuhan sailaya kami tah bedana teh eta jadi Muhammad teh saperti saha seperti jangpi pipihan bedana Muhammad mah diwayuan sailaya kami annama ilaukum sayaktosna pangeran aranjeun ilahun eta pangeran wahidun anu sahiji pamangsa jalma kana anu aya jalma yarju miharep jalma liko rombi patepang sareng pangeranna jalma palyakmal maka kudu beramal jalma amalan kana amal solihan anu sae wala yusyrik sareng tenggengi musyrik jalma biibadati rombi kana mangeranan pangeranna jalma ahadan kasa urang oge ibu mun hayang tepang jeung Allah di yaumul jaza kaiji kudu beramal so kadua tengengi ngamusyrikeun ka Allah subhanahu wa taala dina ibadah kade ibu aya karena Allah sakapeung mah aya karena embah kade berarti lamun kitu mah naon musik khusus ibadah amal soleh khusus tekenging musyrik dina ibadah kasa ka Allah subhanahu wa taala sok urang hartosan bu bismillahirrahmanirrahim ya apa hasiba naha ngira naha nyangka saha allazina jalma-jalma kafaru anu kupur jalma-jalma ayat takhizu kana ngajadikeun jalma-jalma anu kafir ibadi ka hamba-hamba kami ming duni
tisalian kami aulia karena jadi penolong. Inna sayang tosna kamin wagung atadna nyawiskun kami jahannam makana naraka jahannam lil kafirina pikeun jama-jama nu kafir naonana nujulan tempatna. Kul ucapkeun ku anjeun Muhammad hal nu nabi hukum nah perlu ngabejakeun kami ku aranjeun. Nah perlu kami ngabejakeun ka aranjeun bil akhsyarina ka jama-jama nu rugi naonana amalan pirang-pirang pagaweanana allazina tegesna jama-jama dolla anu sasar non sayuhum kalakuanana jalma-jalma fil hayatid dunya dina kahirupan dunya wahum bari jalma-jalma ya sabuna nyangka jalma-jalma annahum kana sayokna jalma-jalma yusinuna gawe sae jalma-jalma sunan kana pagaweanana ulaika rijalma-jalma anu dola teh allazina eta jalma-jalma kafaru anu kupur jalma-jalma bi ayati rabbihim kana ayat-ayat pangerana jalma-jalma walikoihi sareng kana patepang jeung pangerana jalma-jalma pabitot mangka lebur naon amalum amal-amalna jalma-jalma pala nukimu maka tenempatkan kami lahum ka jalma-jalma yaumal kiamat di poyan kiamah wazna kana timbangan zalikari itu perkara nu diceritakeun janja uhum eta pangbalesan jalma-jalma jahannamu nya eta jahannam bima ku sabab perkara kaparu kupur jalma-jalma wantakhudhu sareng ngajadikeun jalma-jalma ayati kana ayat-ayat kami warusuli sareng kautusan-ususan kami hujuan kana guguyon kana heureuyan innalazina sayang tosna jama-jama amanu anu iman jama-jama wa amilu sareng beramal jama-jama as-solihati kana pirang-pirang amal soleh mudah-mudahan urang sadayanya ibunya kanat maka aya laum pingkeun jama-jama nu iman beramal soleh
naon jannatul firdaus, surga firdaus. Surga firdaus ibu wastul jannah tengahna surga, wa a'laha jereng pangluhurna surga. Lamun surga teh panjangna tuh ah ya gitu. Gitu. Galer kali itu tak berarti dina tengah-tengahna surga eta teh surga firdaus jeung pipih jeung pangluhurna pangkat derajatna di surga firdaus. Kudu dipenta teh Bu ka Allah. Nya. Nahonud naonana nujulan tempatna. Kholidina bari langgeng kabeh. Piha dina surga firdaus. Laya begunan teneangan jama-jama. Tenyupri jama-jama. Anatina surga firdaus. Naon hiwalan pindah. Moal daraikeun pindah ibu dan naon. Surga firdaus mah naon bakatku nge. Ngeunah bakan kuni. Kulu capkan ku anjen Muhammad. Laukana lamun tema ya. Naon albaru lautan. Midadan eta dijadikan mangsi. Li kalimati Rabbi. Pikeun nuliskeun kalima-kalima pangeran kami. Lana pidatang tu beak. Naon albaru lautan. Komla antang panza. Sameme beakna. Naon kalimatu Rabbi. Kalima pangeran kami. Walau zina sanajan ngadatangkeun kami. Bimislihi samisilna bahru. Midadan kana mangsi. Kul ucapkeun ku anjeun Muhammad. Inna ma'ana. Sayang tosna abdi. Kami cek Nabi Muhammad. Basyarun eta manusia. Mislukum samisil aranjeun. Tapi bedana yuha diwayuan. Sa'ilaya kami. Annama ilahukum. Sayaktosna pangeran aranjeun. Ilahun eta pangeran. Wahidun anu tunggal. Faman sajalma. Kanan waya jalma. Yarju miharep jalma. Liko'a rabbihi. Kana tepang sareng pangeran jalma. Bal ya'mal maka kudu beramal jalma. Amalan kan amal. Solihan anu sae. Wala yusrik sareng tekenging musrik jalma. Bibanati rabbihi. Kana mangeran pangeranana jalma. Kana ngibadahan pangeranana jalma. Adan kasa urang oge. Tos ieu teh nya ayat ieu ibu. Samun tiasa mah tiap bada subuh teh dilanggengkeun. Didawamkeun. 10 ayat awal, 10 ayat akhir. Insyaallah cenah ieu teh bakal dijauhkeun tina fitnah dajjal. Sabab moal aya cobaan ke alam dunia anu besar nyaeta lianti fitnah dajjal ibu. Ieu hadis
lamun tea mah aya engke lungsur dajal fitnah, mun bisa mah kabur ka kota Mekah jeung ka kota Madinah. Bingung atuh danya, jauh ti urang mah. Tah kulantaran jauh ti urang supaya salamet dina fitnah dajal amalkeun ieu. Sebab bu, setiap alam dunia bakal katincak ku dajal. Kecuali dua kota numua katincak teh, Makkah jeung Madinah. Naon pangna Makkah jeung Madinah moa katincak? Sabab di naon di sisina eta kota Makkah jeung Madinah ngajengjreng ribuan malaikat. Dipager ku malaikat. Sabab naon? Sebab tina istijroj nama sa dajal. Istijroj apa ibu? Istijroj teh kejadian luar biasa. Jadi kejadian luar biasa teh aya naon? Aya irhas. Etama kejadian luar biasa dina calon na nabi sepertos Nabi Muhammad naon? Nyeta mindahkeun atanapi naon? Lubang anu leutik jadi naon, jadi jero waktu rek di naon di ku si Abu Jahal teh. Eta kejadian luar biasa irhas mah ti calon nabi. Kadua aya naon, mujizat mah kejadian luar biasa ti nabi eta. Sapertos naon, Nabi Musa ngalungkeun itu. Teras naon Kangjeng Nabi Muhammad naon meulah bulan supaya naon bulan beulah nya atanapi naon ngocor dia naon cai tina naon tina raromo ramo Kangjeng Nabi seueurnya air bah nya tuluy onta naon Nabi soleh onta kan lamun teh mah aya teh dipencit ku orang Yahudi cenah duit kain ge aya. Eta onta teh bakal jadi ubar. Nganaon hanya akal teh dinaon dipareuncit ku orang Yahudi. Goblok-goblokna eta mah onta teh nu kaluar teh naon jero batu. Nah eta mah aneh tuh, mujizat. Eta mah keluarna kejadian luar biasa naon? Nyaeta tina nabi aya naon? Karomah. Karomah mah kejadian luar biasa eta mah ka aulia Allah, kekasih-kekasih Allah di pamijahan ayanya. Tah, jalan ka mana? Ka jalan ka Banten, jalan ka mana? Cirebon. Karti teuk-teuk urang. Leutik ibu jalan nage. Leutik nya mengpet nya. Pimanaeun asup jelema nya. Tah, ieu eta naon kejadian luar biasa ti para auli? Iya, nomor kaopatna kejadian luar biasa teh nya eta naon? Maunah, naon Bu? Maunah teh naon? Nyaeta kejadian luar biasa ti jalma mukmin anu soleh. Nah, nya nu soleh. Maunah mah nomor kalima istijroj mah kejadian luar biasa tinaon ti jalma anu baragajul. Dokterak dikadek tuluy bisa ngaluarkeun aneh-aneh lah, tapi manehna tara salat bae teh tamana naon istijroj nya eta panyungkun istijroj teh Bu. Kotara salat tapi loba we euy duitna teh. Nah, tapi naon aya kaanehan we, berarti eta mah naon istijroj ti naon panyungkun ti cenari singko jeung si enci mobilna imahna naon aralus nya ari urang naon eta mah keun istijroj panyungkun ti ti Allah kolilan jenasa naon sae taksi dajal ge jang pipih istijroj nasi dajal yeuh jelma teh dikupaik ku dajal iman saling moal naon moal
dibelah jampih, set dibagi dua, dibabetkeun ka Australia, sia ka Australia, set sabelah, sia ka ditu naon Paris naon itu tadi kaler teh, atawa Belanda, tah dikakalerkeun, cek si Dajjal teh ngahiji deui sia, ngahiji, hirup maen, ditanya rek iman maneh moal, kakuring moal, sia maen cek eta jalma nyaho aing oge Dajjal, sia malin pangeran, pangakukeun naon pange. Pangeran nah kitu mah sia dipencit maneh diasupkeun kana neraka ceuk si Dajjal. Neraka Dajjal, surgana Allah, surgana Dajjal, narakana Allah. Tak eta Dajjal teh jangpih, maka Dajjal sok dibaca kurang geningan tiap salat naon. Allahumma inni a'udzubika min adabil qabri wa min adabin wa min fitnatil mahya wal mamati wa min fitnatil masih ta masih Dajjal mah didinya teh nyaeta dihartiana teh masih dalmnya nyaeta Dajjal anu ngambah dunia. Jadi setiap dunia teh ku si Dajjal mah kanaon kaambah katin, kecuali dua naon kota nyaeta kota Mekah jeung kota Madinah. Moal eta mah meureun dicabok ku malaikat datang ka eta mah moal etaeun tah mata kurang sok dinaon sok ditau ditau dan ta ieu 10 ayat akhirna jeung pih tina apa hasibal ladina kaparu nanyang ka jalma-jalma kapur teh aya tah hidung ngajadikeun ibadi kana hamba kami teh malaikat jeung Isa ujar teh saya di kami aulia kana penolong. Nah, nya bawa malaikat teh naon dijadikeun pangeran, Isa jeung pangeran, ujar dijadikeun pangerannya sekutu Allah. Padahalkeun mah Allah mah wahidul, Allah mah tunggal teh. La maujudail, la lola mabudail, la lola maksuda illallah. Nya, tah ieu jama-jama kafir bahkan naon orang Kristen mah pan pangeran tayati pangeran bapa pangeran ibu pangeran anak luh eta Kristen teu apaleun kana naon kana Al-Qur'an nya dina Al-Qur'an aya jangpih kullau kana aliyatun ilallah lau kullau kana aliyatun ilallah la fasadata fasubhanallah nya kullau kana ilah alihatun ilallah lamun ucapkeun ku anjeun Muhammad lamun tiama aya pangeran salianti Allah di muka bumi ieu di langit ieu salianti Allah lapasadata tuh di maon make lam ibtida mujahlaqoh tangtu bumi jeung langit teh bakal hancur tong waka tilu pangeran dua pangeran ge moal aya si alam dunia teh. Bener. Ceuk pangeran nu hiji ieu teh. Euy, leuwih seeng teh ayakeun moal cenah sia leuwih seeng mah. Bongan marardit. Rek dihancurkeun. Tuh, pasea. Nya, bak aya moal leuwih seeng. Moal kullau kana ahyatun illallah. Kullau kana ahyatun fil ardi. Kullau kana lamun teh mah aya ahyatun illallah. Lamun teh ngucapkeun ku anjeun Muhammad lamun teh mah aya pangeran salian Allah di muka bumi ieu di langit ieu lapasadata tangtu naon hancur moal aya lu seeng Indonesia teh moal aya ibu mun aya dua pangeran pas subhanallah mah suci Allah nya Allah mamanya matak naon ningan kurangnya matak maennya di mana to sholat teh padu mah urang teh naon dina hadis baca jenanya di kamar di atakwa simguring tilu uihan yang pipih di mana to salam sholat padu subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wasalamun alal mursalin walhamdulillahi rob tiap eta teh sabada sholat par tilu uihan ibu insyaallah timbangan urang ke dia mau jajah disempurnakan ku Allah sabab ku air teteh
persaksian urang bahwa teu aya deui pangeran ma'bud bihak kecuali saha Allah subhanahu. Mohon, mohon, mohon. Mangga rek ah ditunana cek mah enter terakhir di mana rek tos salat teh nya rek nangtung tilu uihanana mangga nyaeta naon subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wasalamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Tuh Pak, inna atadna jahannama lil kafirina nuzula. Kami nyawiskeun kana jahannam pikeun jalma-jalma nu kafir tempatna. Wayahna pangbaikan jalma nu kafir anu nyeun sekutu salian ti Allah, nyeun pangeran salian ti Allah, tempatna nyaeta neraka jahanam. Wah, lamun tadi nama Pirdos mah pang tengah-tengahna surga, pang luhurna derajat surga, jahanam mah nyaeta pang gede-gede na, pang berat-beratna, siksaan teh neraka naon? Jahanam. Wah, jang pipih. Tong wakana jahanam, tong wakana on ancrub. Cenyan heabna ge geus renghek, geus naon. Geus pejet manusia teh renghek. Tapi kumamun renghek teh geus paeh moal ibu. Cik Allah teh jadi deui hirup deui anjeun. Nya. Nyaon. La yamutu piha wa la yahya. Dina surat sabis la yamutu eta jalma teu naon jeung pi henteu maot wala yahya sareng teu hirup. Teu hirup naon? Teu hirup anu bermanfaat sabab di dinya mah ku Allah dihaja sinangasaan adabna Allah. Nya hirup tuluy disiksa deui koceak dengek koceak dengek hirup be tuwe nandangan kanye naudzubillahi bin dalik sabab neraka jahanam mah pang berat-beratna siksaan nyaeta jahan naudzubillahi min dalik. Osok doana urang ngadoa tara ibu naon cing sok robbana srif anna jannama inna dabakana goroma inna saat mustaqoru wa makoma. Itu apa itu ayat etamah nubabari. Allahumma inni astajiruka minan nar tilu uyahan. Allahumma inni as'aluka. Allahumma inni astajiruka minan nar. Allahumma inni astajiruka minan nar. Sajama anu ngomong kitu cek eta neraka, ya Allah jauhkeun eta jama tina api neraka. Apal bu? Cing sok. Astajiruka minan nar. Allahumma inni astajiruka minan nar. Allahumma inni astajiruka minan nar. Ayah deui atuh. Allahumma ajirna minan nar. Eta mah tiap bada sholat sub. Sabaraha wihan bu? 7 wihan sareng sabada sholat maghrib sabaraha wihan? Tilu wihan sami cetutuy. Allahumma ajirna minan nar. Ya Allah tatanggakeun abi, tatanggakeun teh naon? Berarti teu kenging diasupkeun kana seuneu neraka. Ceuk neraka teh ngomong ya Allah nya cetutuy mah ulah diasupkeun kana neraka. Kitu panya. Jadi osok tara atuh sing loba menta ka Allah teh bunya. Ulah ayo be Allahumma arjukni Allahumma arjukni arbo geus dirizkian ku Allah mah yakinlah ibu kabeh oge
wa ma min dabatin fil ardi illa ala lahi rizquha. Nya ngan beda urang mah nu dipenta unggal poe teh naon rizki. Panangkeun mah rizki mah naon geus ditanggung. Ijtihaduka fima duminalaka wa taksiru fima tubiamka dalilun alanti masih basyrotika. Hah? Kuma? Heta magis naon kualo ge sing naon ibadana sing naon sing sae etunya sing naon sing sa sing sae nya pandina ye ge robik pirli wazburni warjukni wahdini waafini. Geus nyaeta ge ngan heueuh ngan biasa urang mah kadangkala yeuh kana masalah dunia mah jelema teh malolotot sia. Bener jeung pi. Lamun teh mah tinggaleun masalah dunia wah meningkat dugi. Tapi tinggaleun masalah akhirat mah naon? Pareureum. Maletet pareureum. Sok kana pangajian ibakan ieu. Ah. Cuek hayo weje ajengan pengajian-pengajian TKM nya kitu heeh teh pada cek nabi teh jang pikir kulunas setiap manusia teh nya eta naon niamun hees kabeh ge manusia sare nya wa idamatu intabahu di mana geus paeh nyararing kaduhung bareto teh teu al ihwan cenah kaduhung teh salat tah geus paeh mah loba anu kaduhung kaduhung matak nu naon anu ngaraji mah anu almarhum mah berarti eta teh sare anu cicing bae mah naon sarare ade nya geus naon geus maot mah intab kaduhung euy urang teh naon nyararing ai kaduhung paneri naon ai alus teu. Moal aya semnya nanya, moal aya naon, moal aya tapakna moal alusnya. Mata kaduhung mah kudu ti heula. Ngan aya anu kaduhung teu heula weh. Da kaduhung mah sok naon. Kaduhung euy urang naon. Ka Singaparna we beak we duit teh nya. Cik lamun kaduhung ti heula, kaduhung ka Singaparna hek ka Singaparna encan. Ayan teu teu ngan kaduhung mah sok dipaneuri tah kaduhung penyesalan dipaneuri mah teu aya yeuna teu aya naon paedah sok bener sok nya dina Al-Qur'an dina surah munafik mukminun nya dina ieu wa angfikum mimma rajaqnakum min qabli ayati anakum maut fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib pasodako wakum minas solihin. Jaman utara jakat jeung jaman ubara gajul di alam dunia cek eta jaman teh gusti kembalikan abdi ke alam dunia rek naon gusti abdi teh rek sodakoh kadua abdi teh rek naon rek jadi jaman so cek jawabannya loh wala yu akhirolhu nafsan idaja ajaluha wallahu khabiru mimata malun di mana sanayan cerik getih ngociak maratan jakat hayang dibalikeun deui ka alam dunya moal dibalikeun deui itu jang pi kade nya tah mantak keur urang da moal lami bu keur urang kade nya ieu mah keur mamatahan simkuring lah keur mamatahan simkuring hayang bisa jadi naon jalma anu saleh nya. Nah, jadi urang naon sing aya dina taman-taman taman-taman surga Allah, dina tempat pangajian, tempat dikir nya. Kanaon? Supaya naon? Supaya meunang naon? Meunang magfirah rahmatna
Oh, kau mau ke jama kupur memual dinas jahanam dan ini-ininya. Agar ini macam lah. Oh, dia bisi ayah nunaon, bisi ayah dak ka surga mah cenah lain ku amal eta jama, mohon lain ku amal solehna eta jama, jangan ku rahmatna Allah, ngan rahmatna Allah moal dibikeun ka jama anu baraga, dibikeunna ka jama anu naon saleh nya matak naon urang teh perlu deui doana tuh, aya doana loba lah. Allahumma inna maghfir arja min amali wa inna rahmatak minna, tah panjang hayuh di doa heukeun mah eta urang manusia. Nyamatak ngadoa teh ibunya ningali dina duh waasna Imam Ghazali yeuh ningali dina naon dina ihyana sigana ti subuh teh meureun ka jam 10 mah hudang-hudangna teh euing ieu mah atuh karek naon salat subuh karek bisa berjamaah can eta geus mantog ti masjid teh ka mana ka imahnya eta sieun naon beakeun ci kopi jeung ci susu menang inungna nya. Pangkeun heula dina hadis sajama anu salat berjamaah diuk sakeudeung, sakeudeung teh bu dina subuh teh nepi ka moncorong bijina panon poe dicukupi cenah dunya na mah ku Allah. Naon? Ya moal atuh make tinggaleun ngabedug atuh. Nah. Moal. Jam sabarat moncorong napa non poe teh jang pih? Heh? Nya da biasana urang mah nu diheulakeun teh naon? Eusi beuteung ibu. Eusi beuteung. Yeuh. CN lamun teh mah dibalikeun deui. Da ngeunah jadi santri teh. Ngeunah jadi santri teu mikiran ieu. Naon subuh teh ngaji we tuluy nepi ka jam 8 ngaji dahar-dahar teh jam 11. Geuning tak keur jadi santri teh teu kalaparan teu ieu teh keur pienteungeun ibu ge lamun kitu insyaallah moal. Teu aya di hiji pasantren barang daharna jam 6 jam 7 eueuh. Heuh eta ge ibu ge lamun bener mah ku Allah ge dibetekeun syai. Nah, itiarna teh geus jam 8 etaeun nya nepi ka ieu ihtiar teh. Ngan urang mah kuatna naon? Kuatna. Nya aya tuh. Geus yeuh dengkeun. Ceuyoh. Ti jam sabaraha ieu subuh teh? Pih, jam pih? 05.30. Heeh, 04.30. Nepi ka subuh jam sabaraha? Naon? Boje Bandung bari jam sabaraha? 04.30. Ya setengah sajam satengah cicing di masjid. Lamun hayang kitu ibu nya sok tingali anu naon? Anu hudangna janari nya. Tah hudang janari teh montong wakang ngeruskeun beas ngisikan ibu kade nya. Nah, nya supaya naon supaya diperhatikeun ku Allah. Jadi begitu hudang teh urang teh ulah montong heula nguruskeun masalah dun. Lompat heula ka cai wudu heula salat naon heula. Komo ayeuna sok perhatikeun ayeuna mah geus sarenang ibu-ibu teh lah. Bener jang pih. Bareto mah ku suluh sok. Ayeuna mah geus tinggal crek kitu. Aya magicomnya cerek kitu bare tomah kolot urang kituannya komo berbasuluhna baseuh maningan naon ciramay we nya geus ngareuneuh ayeuna mah naon-naon naon susahna ayeuna mah nah nya geus ngareuneuh sok di mana di leuwih seeng beunang diitung ku jari nu kusuluh paing aya duaan tiwan lah nya. Paling ku naon ayeuna mah geus aya magicom jeung naon gas geus ngarareuneuh matak di mana hudang HSS sare nya bobo kitu nya tah ulah wakan naon ulah wakan nguruskeun naon eusi beuteung jadi eus perhatikeun teh naon salat heula sok nya
komonya loba doa anak ibu doa teh lain hiji doa hudang sarete atuh ya, tapi nu apal teh alhamdulillah di ahyana bada ma matana wa ilain lail wa dula syarika laumuku alhamdu wa wala kuli syaing qadir alhamdulillah ilo dala ya ruhi wa apani pijasadi wa adinali bidikrihi eta ayah tuh inaon Allahu Akbar 10 kali, alhamdulillah 10 kali. Subhanallah wa bihamdi 10 kali. Subhanallah, subhanal kudus 10 kali. Astagfirullah 10 kali, la ilaha illallah 10 kali. Tuluy tamaan doa, Allahumma inni a'udzubika min hiji dunya wa dabil khairah 10 kali. Ya Allah, abinya lindung ka Gusti tina kahinaan dunya sareng tina kahinaan akhirat 10 kali. Oh, wah loba anu ieu teh nya. Teras tamahan deui kunaon lai-lai lanta subhanaka inni astaghfiru kali dan bi wa as'aluka rahmatak Allahumma jidni ilma wa la tujik qalbi ba'da id hadaitani wa bli min ladunka rahma innaka antal wa baca wa akhir al-imran inna fi khalqis samawati wal ardi wa tilafil laili wan nahari komo lamun nincaka naon kata neuh mah bari tanggahkeun ka mana ka langit ngan ayeuna mah yakin di mana hudang janari teh ibu-ibu mah geus moal ka taneuh sabab naon WC-na geus aya di jero naon geus ngareuna nya ka mana men ka situ situ mana men alhamdulillah bari tanggahkeun mah en nya kitu ta inna fi holqis samawati wal ardi teh berarti dakirin teh kitu jeung pih jadi dakirin teh dina naon keur salat rek nyangu bismillah keutuh jadi naon dina gawe teh naon selalu naon eling ka al kalau kumaha pagaweanana we nya nah eta nya da ieu jadi kadenya ieu teh jam sabaraha magrib teh tuluy kan ieu teh. Atos nya lah bisi magrib. Karek nya teh setengah jam. Pokokna dina ngaji mah ibu bungah. Sabab teu mikiran beas, teu mikiran budak minta duit, teu mikiran da moal aya nu nagih di masjid. Merak senang, matak belegug jalma nu teu datang ka pangaji. Iya, sok ngareuna tuh biasa jam seberat setengah jam ya teh. Seberat. Geus lah pokona nya. Tah jadi keur urang hayang tah terakhir Bu. Ieu terakhir soal mah. Ayat terakhir di mana hayang patepang jeung Allah kaidi kedah naon? Beramal sok kadua teu kenging ngamusyrikeun ka Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan Bu urang sadayana sing naon tiasa tepang sareng sadat Allah Subhanahu puncakna kenikmatan ahli surga teh di mana geus ningali zat saha Allah Subhanahu wa taala bakal ditinggalikeun bakal Allah teh bakal ningalikeun kana zat na seperti urang ningali bulan anu purnama moal kahalangan waduh geus di dinya nikmatna kanikmatan naon ahli surga yang pih surga magis moal aya ieuna tos mudah-mudahan urang sadayana sing kalbetkeun kenging magfirah rahmat oge kenging naon surga na Allah Subhanahu wa taala Allahumma rahamna bil Qur'an waj'al lana imama wa nuro wa hudawaroma Allahumma zakirna minuma nasina wa alimna minuma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-layli wa rabban nahar
waj'alun hujjatan ya rabbal mugi Gusti kersa masihan ka abdi sadaya sareng mugi ieu Quran dijantenkeun imam sareng cacaang pitudus sareng rahmat pikeun abdi sadaya mugi masihan dina kahilapan sareng terang sadaya kabodohan mugi Gusti ngarizkian ka abdi sadaya ku tiasa ngaos kana Al-Qur'an dina tengah-tengah wengi sareng enjing-enjing sareng pasosontet mugi dijantenkeun hunjah hedat nunggu subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.